Sampurasun kasep rampes rampes sahaja kaula pun sayum serana juru talungtik kalayan sakaligus kaula diangkat jadi senopati ke Gentos Marica. Iya tukang leletak teh ieu. Konco-koncona ieu dasamuka teh ieu. Kroni-kroni geus cicing-cicing. Paingan buci treuk. Paingan bureut teu atuh. Talaan tanu da jero beuteung. Ladang basilat sia nu dihakan teh. Heh? Di cicing. Panginitan anjeun baheula memeh di istrenan memeh dilantik naon? Cing. Harita pemberangkatan teh naon? Pemberangkatan teh naon? Pandek melaan nagara jeung bangsa sanggup ngemban amanat penderitaan rakyat. Buktikeun. Pan kitu aya dina dalih mah kulaha. Baheula ente kadenge ku kuring ceceleuweungan. Aku akan membela wong cili, wong cili. Mana buktina? Di pulang buka teh. Cuman kepala dingin we kulana. Kabina-bina. Tingali rakyat. Tingali naga. Negara bangsa anu diruruksak ayeuna. Da lain ku Batara Rama, lain ku monyet, diruksakna teh ku Dasamuka. Mangga siapkeun, siapkeun, siapkeun. Siapkeun eh unak-unak teh kayaknya. Ulah ka mana karep siling ngomong teh? Di. Naon? Ulah leuwih teuing di. Ulah kalangkungan teuing ulah. Eta teh ahli agama dituna teh. Komo kitu? Penasehat. Kedok si agama teh. Kabatur kurudek itu, kabatur kurudek jakat yang fitrah hari manehna nu ngomongna ngadaguan pamere batur. Sia. Agama dipakai kedok. Hari igik-igik santri ai legek-legek ti pasantren, maca Quran ti budak, maca hadis ti leutik tapi hirup ti akur jeung batur nu dihakan ladang basilat, ladang korupsi, goblok sia. Beres. Wow. Mana buktina anu insaf, mana buktina anu ningkat kaimananana katakuan ku ayana ente. Berarti ente tidak mau menceritakan hukum di depan pejabat. Munafik sia. Tengenakeun bae da uing mah tereh pae. Kagok lah. Lah kusah ditepikeunana lah. Bener, kagok rek pae ieu. Pandek perang. Cing make polo. Ente mah ya jadi pejabat 5 tahun paling lila 10 tahun, sapriode 2 periode tapi rakyat langgeng. Hah? Sapanya gadeg dunya mah rakyat kumaha beak mo. Tah. Wah eta. Ulangan ukur leletak wae pagawean teh. Hah? Penjilat lo. Wah, betul. Tos, geus di, geus di. Tos. Tenang. Ya. Tenang. Ai unak-unak tos kalu. Sagala rupa urusan muarengse ku jalan emosi.